Duh, teu karasa euy, geus aya di kampung deui, kangen urang ka suasana kampung. Ningali sawah geus sararejo, ningali cau geus kalolot kieu. Cau geus butut kieu, hari si Umi komean atuh. Selama urang merantau di kota teh. Teh kangen euy suasana desa urang. Desa tercinta urang. Ngan kalapa buah-buahan ieu teh. Aduh, ngala haus urang. Balik hujan ieu teh, aduh, balik kumaha urang. Sorangan di dieu parugu. Ya lah, nu mana rokok heula we lah. Teu kuat tiris bae lah, tahan heula we. Si Aa euweuh di ka mana di sia. Sorangan di dieu parugu. Ah, ayo lah. Nu mana rokok heula we. Nek geus lila nuan. Lami ari Aa, ari Aa Lapar kamana teu? Wae. Ah? Lapar? Lapar. Ah, poho mau ke jona tuh. Ah, mah tega ka ade teh. Ah, mah eh. Hujan. Kaburu ka dieu, lapar ade. Aa, kararaneh. Ari Aa eta nanaonan daun cau ngeuleut kitu. Geus ngiuhan hujan. Aa, naon gunana tuh da ngeuleut aya Aa. Ya tah aing teh salah tetempoan rasa aing tadi gede. Ah, lieur Aa mah. Geus lah ulah dibahas itu paket mah. Ah, mawa teh kejo teh. Henteu deh aing teu mau aci enteh hungkul. Ari Aa lieur, ari ade nu nungguan di dieu Minum heula we lapar. Sing seubeuh nya. Eh, ari Aa eh Mana eueuhan? Mana caina atuh Aa? Deh kohok nih. Ah, Aa mah lieur. Ah, Bae ade lah. lapar, ah, Tina lapar. cungcurugan, tina cungcurugan. Ah, lieur ah. Ari ade aya naon teh. Ade mah nu nungguan Aa tah tadi ah beran hujanan. Tadi teh atrek nyokot kejo ngan gupetna make pola deh. Balesan Aa mah lah. Ari itu keur naon manusia di saung aing deh. Moal teko bangun bawa-bawa keur marabok ya. Yo pisan. Aku beri kekotoran deh, ku aing dibersihan dari ngadon ngabala. Ngopog teh ieu mah. Anjing teh nya apes aing. Hirup aing. Mana nih teh senang teh? Pisan teu ngawaro sia ku aing. Hei, kunaon sia di dinya? Saha eta ah? Ulun saha eta ini juga makan-makan Makan naon jelema teh cenah. Ngomong biasa begitu ah. Enggak perlu kaler meureun ka makan-makan teh. Wae cenah ka dieu we. Ya nu katang layangan meureun. Hei, kunaon sia di dieu? Goblok pisan ngotoran saung aing. Teu marikir pisan. Ku aing dibersihan der ieu kalakah di kotoran. Bawa-bawa keur mabok alkohol ieu sia. Aing Ari mana orang mana? Hah? Orang dieu ah. Orang dieu kalina mana? Ciesi. Ciesi mana intinya? Abdi teh karek we merantau ah Nya ah. Dihukumi di tangga jagaan sawah di dieu da. Da abdi teh orang dieu aslina. Nah mana sawah umi sia nu mana? Iya sawah umi tadi umi bebeja. Ye, dengekeun. Saung lagi ieu ah cenah. Ari sia naon maksudna? Ieu teh saung aing menang ngabersihan, nah amak di kotoran. Sok, Kan saung umi oge di sawah ieu saungna nu umi ah. Umi saha? Ciesi, Ciesi. Teu wau jeung Ciesi urang mah. Piwarang ku umi ngajagaan sawah ieu teh da sawah umi ti baheula oge ieu teh. Kunaon make dijagaan sok. Pan sawah umi loba dicomotan ku piit aa. Arek dicomotan ku piit kumana lain waktuna panen ayeuna mah tingali sawahna geus segede kieu. Ari Kan lamun ajo sia misalkan geus- kamok-kamokan saha atuh aa teh. Aing teh pan nu boga saung ieu. Aturkeun nya, alumkeun ah nya. Lain masalah kalem-kalemkeun kitu ieu teh menang ngabersihan. Depan ku umi teh diajarkeun adab meureun. Urang teh kudu boga tata krama geus ulah pasang geus. Sabenerna mah amang dengekeun ya, tapi maaf maaf nya. Amang teh ka dieu teh meureunan pendatang. Urang orang asli kieu naha amang mah Pendatang. Naon abdi mah orang dieu asli or budak Ciesi. Heuh, pan urang orang dieu geus Kan merantau mangtaun-taun. ah, urang teh merantau kerek balik hayang ningali sawah anu baheula anu sok dipincak ku urang. Ieu dengekeun nya lain masalah merantau-merantau kieu, urang mah ieu rek ngajelaskeun di mana-mana euweuh nu gratis. Nya kosan mayar, apartemen mayar, nya saung oge aing di kotoran kieu kudu mayar kali. Terus aing kudu mayar kudu di saung umi aing. Nya heueuh da aing ieu menang ngabersihan. Sabaraha da? Lah sabaraha we sok urang sayana asa jang sabungkus Ada, ah. bungkuseun. Pan aing teh keur ngirit meureun tadi ge. Engkas teu make kejo teh. Aya ah haram jadah sia mah. Allah. Make bat nyalakeun aa. Sayana mah daripada kieu mah aing kajian kana ini ku aing dibejakeun sa ka Ciesi. Dung, bejakeun. Ku aing dibejakeun ngan aing hayang nanya ieu, ari ieu minuman naon beralkohol ya? Kela-kela ning eta sia wau jeung umi aing. Ok sia wau jeung umi aing cek sih. Kumaha darna ieu teh? Kela kela. Aing teh teu wau eta. Nah, maneh bieu ngomong wau jeung cek. Wajar lah aing keur nafsu, sok. Nah, atuh ngomong tadi teu wau. Sugan ari geus di kampung mah aing wau jeung Geus lah nginum heula, nginum heula tenang. Nginum heula, nginum heula. Aing bisi beralkohol sudi aing. Halal ieu teh aya label halalan di MUI. Oh, MUI lah. Ah, ieu mah lain cai beralkohol tapi cai berakhlakul ku sia. Masalah dia lah. Aing. Hei! Awas tuan di dieu sia. Jelema teh teu boga adab gelo. Kumaha salaria we tamar diruang sugan ku sia saungna kabeh tagulingkeun ka sawah. Diduru ku aing. Sabodo teuing. Diduru ku aing. Sabodo mah sia mah. Hor itu jelema rek naon ka dieu dibalik deui. Ah, ka dieu naon di cenah ah? Kan beak nafsu meureun jelema teh. Bae lah, diantepkeun. Diantep. Mangke we aing mah. Mangke we sok lah. Antepkeun. Dadu-dadu jeung aing sawah di dieu. Hor jelema teh kunaon geura? Lieur aja. Marukan aing mah ka sia aing mah rek kakot senang. Lieur sia mah lieur. Abang jelema rebel eta mah. Rebel, rebel, goblok. Mas sedih deh, karek mah 2 poe balik kampung. Sawah geus aya nu ngabogaan, si Umi dijual meureun teu boga beak. Panen cau segede kunir, sedih amat. Nah, atuh ada Umi teh sok arane. Oh jagaan sawah, tapi kakak loba anu ngamek nih kakak salah paham ah, kumaha geus kieu. Ting Umi nu durhaka, ting urang nu durhaka deh. Ah, sama-sama durhaka we meureun ah ari carana kieu mah. Da urang mah teu salah, cik Umi teh tunguan sawah. Nah, ari carana kieu mah de, mending kene ini ti ka kota lah, belayar deui. Ade setuju ah, urang ke Jakarta deui we yuk ka kota. Di dieu mah bape omongeun, alim ah. Sedih. Karunya ka si Umi. Iraha kinit deui urang rantau. Heeh, eta lumayan pangabetah. Tong kituan eta mah nu aing pan aing heula ningalina oge cuma nanaon teh. Urang ningali pangheulana aing heula ieu mah aing heula. Naon atuh nu jadi lanceuk naon oge tuh. Nu jadi lanceuk awas aing heula. Aing heula. Neng. Neng eh. Naon ah? Anjing lalaki ieu mah. Ajik siang, cek aing teh awewe. Geuning lalaki bagoy. Ah, lalaki ajik. Ah, lebok bangus ya, miheula lanceuk tah meunang jong tah anjing lebok ah. Anjir katipu panya teh awewe hanas digoda eh. Lebok sama doraka ka lanceuk eta teh nyaho ah panya teh lala naon teh panya teh awewe. Geus lah urang balik da saungi geus dijual. Oh, ah balik ah dang soatnya. Burit di ah. Balik we. Ah kade ah leueur ah. Lah tong sok perhatian ka aing. Nah, ari aa ade mah perhatian ka A dan nyaah ka AA. Awas ah gobis ah. Dek, dek. Hah? Teko tinggalin anu tadi teh. Wah, kembali masalah teko mah lah gampang. Cuma kelakuan kok cuma beunghar wae. Eh, ada agam masalah teko wae sabaraha ah. Bae masalah teko mah. Ha, itu awal ini tadi lain, tapi beda tiungna. Si nu tadi deui ah aing mah ku sia we Ah, lain beda ieu mah ah beda. Nya. Mung aing ku sia we. Tadi mah dangdanana ge goreng kumisan bangun alus lele si teh. Samper gua, samper gua. Tingali heula aing penasaran. Heeh, gua ah. Lain ah sama heng. Cewek, hei, tayo. Neng, Neng, hei. Bonge jelema teh bagong ah. Lebok tah ku sia hakan. Naon sih? Tah nih, ieu mah awe asli, lain awe jadi-jadian jiga tadi aya kumis lelean. Cemberkeun ah. Teteh, ari teteh urang mana? Orang dieu. Terus nuju naon di sawah nyalira kieu? Tadi teh kan jeung si emak ka dieu teh. Nuhun. Tapi pas rek uih teh teu apal jalan. Jeung atuh ya sareng. Ayo. Yuk. Tapi ka mana? Jeung uih hayu ngiring we. Mau diculik? Moal insyaallah. Deh, awih deh. Awe asli awe jadi-jadian bagus. Anjir, aduh. Bagong, sia anjing, poe ayeuna shopping aing. Sia mah bagong ah. Ah, turun turun. Dadah Dede. Ah menang buah mano euy. Punguan eh. Eh aa. Tong hilap kabaraya sadayana mampir ke channel GH Official. Dukung kami dengan cara Insya Allah anjing.